Nincjak usum pancaroba indahharna cuaca tehte bisa dilebah samalah ekstrem Ayah beberapa cara piken ngajaga kesehatan dina usum pancaroba Kie. kehiji dahar bumbuhan jeng sayur antioksidan dina bumbuhan je sayuran bisa ngajaga sistem kekebalan tubuh Ka kedua konsumsi protein direkomendasikan konsumsi proteinkawa sendondog jeung daging piken ngajaga sistem kekebalan tubuhkatilu, rutin olahraga Olahraga sabanpoe bisa nyihatkan awak jeung kekebalan tubuh lebih kuat. Kabupat kealiikan stretres akut anu-nahun bisa nguurangan daya tahan tubuh jeng gampang kata rajang panyakit. Kali 5 istirahat anu cukup iststirahat cukup bisa ngajaga awak tetap sehat jeng cangker. Fungsi imun Oge bisa optimal. kegenp minum ceherang. Minum ceherang, copelna delapan gelas sapoe bisa ngajaga keseimbangan awak, ngaluarkan racun, turta nambah energi.